ngajar masyarakat, kiai ngurus nu gering, rek muluda, nu ka surga. Hari ibu rek ka mana? Allah, hayang ka surga. Sing mineng mao tidak. Bupa keuntungan bagi umat Islam. Ngayakeun maulid terek nembongkeun hiji syukur ka Nabi nu agung. Urang bisa kumpul di ieu Cibodas sababna ku sabab aya Nabi urang, ku sabab Nabi. Saha Nabi urang? Lamun teu aya Nabi urang bisa kumpul kieu mah. Rek bisa barang dahar mah. Aya lalaki mah. Awewe. Lamun teu aya saha? Jadi urang ngumpul ieu teh aya sabab Nabi. Dahareun ku sabab aya Nabi, boga imah aya dunia jeung langit diciptakeun ku Allah ku sabab aya Nabi, ku sabab aya. Jadi urang teh bersyukur nuhun ya Rasulullah. Coba milu ngomong, nuhun ya Rasulullah. Singkopa kan tuh. Satu, dua, tiga. Bapak, satu, dua, tiga. Camplang. Benernya pengajian mah eleh ku awewe-nya. Hirup awewe. Pengajian numpang loba nasaha. Awewe. Numpang loba duit. Awewe. Numpang loba na barang hakan, awewe. Nu sok ngarobrob tukang baso, nu ngahakanan sebelah, maslu, ngiride, bang emok, aneraka. Anjir di Cikoda sama di borong kabe, ari pagawai yang salah kina wana tuh. Mencedong saja. Hirup ibu-ibu.